والنصر والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina sanya-nyana pirang-pirang jalma amanu anu pada iman ieu ladzina bil anbiya'i ka pirang-pirang nabi mil qablu tisa memeh datang Nabi Muhammad walladzina hadu walladzina jeung pirang-pirang jalma hadu anu jadi Yahudi ieu alladzina hum ari alladzina al yahudu eta Yahudi wan nasara jeung kafir Nasrani tak hormat itu wasobiina jeung kafir sobiin Ta'ifatun tegesna sagolongan minal Yahudi ti kafir Yahudi awin nasoro atau kafir Nasrani man eta sahajalma amana anu iman iman minhum ti itu jalma-jalma kabeh billahi ka Allah wal yaumil akhiri jeung kana poe akhir fi zamani nabiyina dina zaman Nabi urang sadaya wa amila sholihan jeung beramal iman sholihan kana kaberesan amal soleh bisyari'atihi tegesna kana peraturan Allah falahum maka eta tetep ka eta man ajruhum
ari ganjaran pirang-pirang amalna itu man ae sawabu a'malihim tegesna ganjaran pirang-pirang amalna itu man inda rabbihim di hadapan pangeranana itu man wala khaufun jeung teu aya kasieun alaihim eta tetep ka eta man walahum jeung teu aya itu man yahzanuna eta anu prihatin kabeh ru'ya diraksa fi dhamiri amana dina dhamir lapad amana wa amila jeung lapad amila naon labduman lapad man wa fima jeung dina lapad ba'dahu anu saba'da lapad amana naon maknaha maknana lapad man ulangi bismillahirrahmanirrahim innal ladzina sanyana pirang-pirang jalma amanu anu pada iman ieu alladzina bil anbiya'i pirang-pirang nabi min qablu disamemeh datang Nabi Muhammad walladzina pirang-pirang jalma Abu jadi Yahudi ya alladzina ari alladzina al yahudu eta Yahudi dan Nasoro kafir Nasrani Sobiina kafir Sobiin Ifatun terus masa golongan Yahudi dina kafir Yahudi Nasoro atau kafir Nasrani man eta saha jalma mana anu iman ieu jalma minhum di itu jalma-jalma kabeh billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir zamani nabiyina dina zaman nabi urang sadaya nila jeung beramal ieu man sholihan kana kaberesan syariatina atihi tegasna kana peraturan Allah sawabu a'malihim apalahum kaeta tetep kaeta man ajruhum dari ganjaran pirang-pirang amal na itu man sawabu amal
amalihim tegasna ganjaran pirang-pirang amalna itu man inda rabbihim di hadapan pangeranana itu man wala khaufun jeung aya kasieun eta tetep ka eta man walau jeung teu aya itu man wazanuna eta nu prihatin kabeh dunia iraksa dunia amanah dunia lapad amanah alhamdulillah jeung alhamdulillah Tuhan lapatna Fatima jeung lapat ba'dahu anu sabada lapad amanah lapatna Bismillahirrahmanirrahim. Tajwidna innalladzi manu walladzi billahi wal yaumil akhir wa amila sholihan walahum ajr rabbihim wa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yang dinamakan mad badal setiap kali yang dikatakan panjangnya satu kali kata dua harapan contoh amanu biruni utia. Inna isim fi'il huruf inna lapan inna anna terus eta faedah kumaha inna anna laita lakinna kana kana sopan mukada menjadi isimnya inna maka awan menjadi khabarnya inna dasarnya inna anna laita lakinna sebenarnya inana lakinakana maka mubtada jadi isimnya inna wabarnya rofa jadi wabarnya inna kaidai li inna anna laita lakinna wa alfa'ana aksu malikana min ana kana sobat-sobatnya inna anna laita lakinna lakinakana maka mubtada jadi isimnya inna khabarnya rofa jadi khabarnya inna alladzina isim fi'il huruf
isim naon isim mausul sebutkeun isim mausul naon wae alladzi alladani alladina allati allatani allahi allatina isim mausul hukumnya dasarnya Wa'aniyan ba'dinani fil'idila Ta'asulim wa'katikorin usila dan serupa di dalam putus sambungan Contoh mausul mu'rab tanpa kesamaan. oke isim mausul mabni amanu isim fi'il huruf fi'il setelah isim mausul harus ada silah yang mengandung dhamir yang kembali kepada isim mausul dasarnya wa kulluha Yalzamu pada usila ala dhamiril laikin mustamila setelah mausul harusnya ada sila mengandung dhamir dan sila bentuk jumlah sila berupa wa jumlatun hausiku alladhi usik bikaman indilladibnu uqubi jumlah yang menyamai dengan jumlah bentuk majrur yang tetap jadi sila. Jadi alladzina sebagai isim im. Nah, amanu sebagai silah dari alladzina. Nah, kemudian wa artinya wa naon? Wa apa yang dinamakan ataf? Ataf adalah penyambungan dua kata dengan huruf ataf, di mana kata yang disambung harus mengikuti kata yang disambungi atau masuk alaih dalam ilmunya. Dasarnya ya tahu fil iradi asma al-lughah tatut wa tauqidun wa akun wa bada yang ikut pada isim yang dulu lengkap yaitu tauqid atau pada dan nahan Huruf ataf antara lain fatum ma'am imma kalah lakin hatta atau mutlak yaitu kata yang mengikuti kata sebelumnya dalam lafaz dan hukumnya dengan memakai huruf wa summa hatta au dasarnya falakum mutlaqan biwawin summa hatta au kasih kun wa wafa macam huruf atau berupa wa dan fa summa dan au dan juga kata hatta. alladzina isim mausuli adu ayuna silah dari fi'il mausuli berupa jumlah fi'liyah wau dari an-nasara wau as-sabiin. Kemudian man didinya akur sebagai isim mausul ya.
kemudian amanah sebagai silah dari amanah bil man tadi dilogatan sebagai naon tadi eta berarti sebagai terus wawu amila sholihan itu seterusnya amila sholihan. Oke ya. Paslah yang ulang-ulang lumayan ya. Setelah kemarin kita loncat sedikit ke ayat 183 sampai 187 judulnya tentang kewajiban puasa dan juga hukum-hukum puasa. Pada malam ini kita mulai lagi hanca kita di ayat 62 ya. Seingat ayat 1 sampai 5 berbicara tentang apa? Sifat orang yang beriman dan ganjaran orang yang bertakwa. Ayat 6 sampai ayat 7 sifat orang kafir. Ayat 8 sampai ayat 20 sifat kaum munafik. Ayat 21 sampai 22 perintah untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala semata dan faktor-faktor yang menuntutnya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ayat 23 sampai 24 tantangan kepada kaum yang qul in kuntum wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Ayat 25 tentang ganjaran orang yang beriman dan beramal. Ayat 26 sampai ayat 27 faedah dibuatnya perumpamaan bagi manusia di dalam Al-Quran. Ayat 28 sampai 29 tanda-tanda kekuasaan Allah dengan menciptakan manusia, mematikannya dan menciptakan bumi dan langit. Ayat 30 sampai 33 manusia dijadikan sebagai khalifah. Kemudian ayat 35 sampai 39 bicara tentang kisah Nabi Adam. Ayat 40 sampai 142 bicara tentang Bani Israil. Di ayat 62 ini ya sebenarnya alurnya masih bicara ini, tapi sengaja di sini jadi Al-Quran memakai metode pengingatan di sela-sela pemaparan kisahnya. Jadi ketika di sela-sela memaparkan kisah Bani Israil, jadi di sini membuka pintu harapan untuk mengusir rasa putus asa. Pada saat menjelaskan sebab-sebab datangnya siksaan guna menarik perhatian. Demikian pula halnya di sini setelah mengingatkan kaum Yahudi tentang perbuatan para leluhur mereka dahulu. Allah menjelaskan tempat kembali dan balasan mereka supaya orang-orang yang hidup di zaman kini bisa memetik pelajaran. Allah Subhanahu wa taala mengemukakan prinsip umum yang berlaku bagi semua orang yang beriman. Ya. Prinsip umum yang berlaku bagi semua orang yang beriman yaitu bahwa setiap orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, berpegang teguh pada tali agama yang kuat, beramal soleh,
berarti ia termasuk orang yang menang atau beruntung, baik dari kalangan muslimin, Yahudi, Nasrani, atau dari kalangan orang-orang yang meninggalkan agama mereka, agama apapun, dan kemudian masuk Islam. Ya. Nah, ada asbabun nuzulnya. Jadi ayat ini asbabun nuzulnya itu adalah sehubungan dengan sahabat Salman Al-Farisi. Jadi ia berasal dari kota Jundisapur, termasuk kalangan bangsawan ya, di sana. Eta saur tafsir At-Tabari ya, tafsir At-Tabari. Ibnu Abi Hatim dan Al-Adni dalam musnadnya meriwayatkan dari Mujahid, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Nabi SAW tentang para pemeluk agama yang dulu juga kupeluk. Jadi kemudian kuceritakan kepada beliau tentang sholat dan ibadah mereka, maka turun ayat ini. Kalau riwayat Murad Al-Wahidi meriwayatkan dari Mujahid, ia berkata, jadi ketika Salman menceritakan kepada Rasulullah tentang sahabat-sahabatnya, beliau bersabda, mereka masuk neraka. Kata Salman, mendengar itu aku merasa dunia ini menjadi gelap. Kemudian turunlah ayat iya gitu ya. Nah, jadi ayat iya menceritakan tentang orang yang beriman kepada para nabi sebelum datang Nabi Muhammad. Jadi innalladzina amanu bil anbiya'i min qablu, orang yang beriman kepada para nabi sebelum datang Nabi Muhammad. Kemudian walladzina hadu, orang Yahudi, wan nasara, orang Nasrani, wasabiin. Naon sabiin teh? As-sabiin teh ta'ifatun minal yahud wa nasara. Jadi satu sekte di kalangan Yahudi atau Nasrani, di tafsir Al-Munir ditambahan, jadi yang menyembah malaikat atau planet atau bintang-bintang, as-sabiin. Jadi sekte Yahudi atau Nasrani menyembah planet atau bintang-bintang. Nah, seandainya mereka yang beriman para nabi terdahulu, kemudian Yahudi, Nasrani, Sobiin, atau tadi pemeluk apapun itu, tapi man amana, kemudian iman, mereka itu minhum dari kalangan tadi itu ya, iman billahi kallah wal yaumil akhiri, dan pada hari akhir fi zamani nabiyina, pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa amila sholihan, kemudian beramal soleh bi syariatihi, dengan melakukan syariatnya Allah, maka falahum ajruhum, bagi mereka itu ganjaran pahala inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadi orang-orang yang membenarkan ajaran agama yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Allah, ya. Orang-orang yang masuk agama Yahudi, Nasrani, atau yang berganti agama, atau dan mereka beriman kepada Allah semata tanpa menyekutukan apapun, ya. Kemudian juga kepada adanya kebangkitan hari-hari akhir gitu ya. Kemudian mereka beramal soleh, maka mereka pasti memperoleh pahala amal soleh mereka di sisi
Tuhan mereka. Mereka tidak akan merasa takut terhadap kedahsyatan hari kiamat, dan mereka pun tidak merasa sedih atas dunia dan keindahan yang mereka tinggalkan apabila mereka telah menyaksikan sendiri kenikmatan abadi di surga. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Nah, sehingga fikih kehidupan dari ayat ini adalah poros kemenangan dan keselamatan itu adalah iman yang benar yang diiringi dengan amal soleh. Ya. Jadi ayat ini tidak mansuh. Hukum yang dikandungnya berkenaan dengan orang yang tetap di atas imannya di antara orang-orang yang beriman kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Di sini tidak ada perbedaan pendapat bahwa kaum Yahudi dan Nasrani adalah ahli kitab. Nah, dan karena kitab mereka lah kita sebagai kaum muslimin boleh menikahi wanita mereka dan memakan gitu ya makanan mereka, sebagaimana di surat Al-Maidah ayat 5. Kemudian serta kita mewajibkan jizyah atas mereka. Ayat di surat Al-Baqarah ayat 29. Nah, sedangkan mengenai golongan Sobiun terdapat perbedaan pendapat. Sebagian ulama, misal As-Sudi, Ishaq bin Ruwahai, Abu Hanifah berpendapat tidak apa-apa memakan hewan yang mereka sembelih dan menikahi wanita mereka. Tapi sementara sebagian ulama yang lain seperti Mujahid, Hasan Basri dan Ibnu Abi Najih berpendapat bahwa hewan sembelihan mereka tidak boleh dimakan dan wanita mereka tidak boleh dinikahi. Di intinya golongan Sobiahnya adalah kaum yang mempercayai keesaan Allah, tetapi mereka percaya bahwa bintang-bintang punya pengaruh terhadap nasib. Nama itu zodiak bedanya. Ya Aries, Scorpio, nanti jadi ya, iman jeung amal soleh. Ada bonus itu dulu. Kamari ke jam 11. Ayeuna beres aya bonus. Saya ada berusuh gitu ya. Ngobrol nanti nggak ada. Jam salam aja. Kamari lewat seberapa? Nah, lewat sejam. Tinggal ditampil 2 jam kamari ya. 2 jam setengah ya. Ayeuna setengah jam. Langsung sawah. Setelahnya jeng dilanjutkan dehnya. Wallahu a'lam bishawab. Baca ayat kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amanu walladzina hadu wan nasara was-sabirina man amana billahi wal yaumil akhir wa amila shalihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Kelas kedua ngajawab bulan si Uni kemari ya ini. Jadi ayat penjelasan menakeun di dina fikih praktis Buya Yahya ya.
mantap ngabatalkeun kana puasa kan kamari nafatul qorib aya masuk kana jauh lingleangan ya di yang Buya Yahya penjelasanana. Jadi asup kana naon hiji dua tilu hadis sabilain sabilainnya 4 pelawangan hareup 5 pelawangan tukang. Artinya pelawangan hareup pelawangan tukang ya. Jadi pertama asup karena mulut ya, ada yang masuk ke mulut. Tapi ukuran teh ditelan ya. Jadi mantap ning sok aya nu masak dicicipi unggul itunya memasak. Nah eta kan teu sampai ditelan langsung dicidukeun misalkan ngan supaya karasa asin teuna. Nah itu masih menang asal dielok. Mantap berumur oge madmadoh oge menang asal ulah bulu. Jadi ulah nepi kana dielek yang batas teh aya makhraj ha mana ha. Nah, jadi kayaknya siwak sinagenan teh gosok gigi menang gitu. Tapi ketika leuwih di jam 2 kali itu hukumna makruh ya. Hukumna makruh. Jadi nyaman magoh kemudian juga istinsak engke lah istinsak sana ya ieu lah nya. Terus kumaha ciduh. Nah, ciduh penjelasan ya cenah hiji asal lain ciduh batur. Lain ciduh batur. Membayangkeun anak kira ulah dibahas di ciduh batur teh ulah dibahas. Lain berarti ngaletak ciduh batur ya. Kasusna mun salaki pemajikan neukeun kitu ya. Kan menang kamari kan dina Bulughul Maram naon itu tega yang menjelaskan anak harupun di bawah umur gitu. Nah jadi kasusnya lamun keur ciuman misal kata jadi ciberang ciduh ya kalem ciduhna. Nah itu bisa batal istilah French kiss French kiss. Kamu bayangkan bawah umur nu kadua ciduhna encan keluar tina mulut. Namun geus keluar mah sakur ciduh teu batal ieu dikumpulkeun na gelas. Misalkeun crot ciduh itunya jangke tidak diinum di lohor ciduh unggul misalnya. Teu meunang sabab geus ka luar. Nu katilu ciduhna ludahna can kacampuran jeung nu sejen. Kasus na kacampuran nu sejen mungkin ayeuna urang minum kopi itunya berarti sepupuh eta mah kalak berarti lain ciduh eta mah cikopi nu kalakna gitu. Tapi kasusnya ketika utah ketika muntah itu kan tiap jeruk itu najis gitunya najis. Nah sehingga ketika keluar utah tuh langsung ke kemu kemudian piceun caina tah sing diciduh-ciduhkeun oge lamun can ketemu eta masih kena najis. Mun kalek ciduhna jadi upaya teh ulah wakang ngeleg ciduh lamun geus utah ulah wakang ngeleg ciduh samemeh kekemu gitu nya. Amih naon? Amih najisna geus ka piceun, geus ka bersihkeun ku cai. Tuh. Tah nya. Iya, kemudian irung batasna kumaha mun ngorong. Nah. Jadi tadi asal ulah ka alaq ya, asal ulah ka alaq. Irung lamun ngorong kumaha? Nah, batasna teh lamun dina istinsak nih urang mun lamun cai nepi kana ieu luhur teuing gitu kan sok leng gitu nya. Ning mun itu teh sok pe karasa naon panas di leng tah mun nepi ka dinya nah berarti batal. Tapi mun saukur ayeuna sebatas ngorong ka dieu mah meunang
atau sebatas cai anu istin sakurang tenepi ka luhur menang gitu. Jadi batasan nepi ka lamun karasa panas ya. Karasa ning aya mere isi sakurang supaya terang ngahaja kok mun keur pilek mah sok kenal. Sok leng itu asa ngeplay deh. Tuh ya. Saha leng itu nya pak leng gitu ya. Lain ngeplay ngain gitu maksudna asa ya. Nah, batasan eta. Ya. Terus liang nanti liang mulut, liang irung, liang celi. Liang celi batasan anak naon cinggir gitunya. Jadi salila mun asup cinggir asup keneh berarti itu masih termasuk luar. Tapi mun geus jeroen cinggir misalkan sakieu asup keneh. Nah, mun geus jeroen contoh make naon? Korek kuping, kan eta mah teh leuwih ti cinggir, kudu ka jero teh leuwih jero. Tah eta bisa batal. Tapi lamun salila ku cinggir mah teu batal. Jadi mun gatel karoan we asup. Nah, jadi teu batal. Kan lamun ku korek kuping batal soal asupna ka leuwih jero ti mah cinggir. Terus palawangan hareup ya. Misalkan di obatan buduk, misalkan di obatan. Nah, di obatan misalkan hek asup ke jero obatna eta batal. Ngan mun teu asup teu naon. Nah, tah nu kade mah nu palawangan tukang gitu nya. Palawan hareup ge nan jangawe nu kare mah gitu. Sabab mun ombe upayakeun make unggul. Ya, jadi ulah aya nu asup. Lamun aya kieu mengkol asup ka jero saeutik batal. Batal. Awe mah teh nu hareup ke tukang akur, mantap kade ombe kudu kade ulah kacolok. Ya kudu ku ieu na we, kudu kunaonna. Jadi mun ombe mentas awe mah kitu-kitu keneh maksudnya kitu keneh teh. Eki arek modal radangkan. Nah, hari urang makan lamun modal kade-kade teh mun modal gitu kan. Bisi keur kieu teh ka kieu. Kacolok katanya ka jero. Nah eta aya nerangkeun pikirnya da ese. Kade puji tanya bisi urang keur modal ombe kituan ku sieu. Eta kacolok ka jero batal. Mantap kieu we da bersih ieu nya. Awe kade puji ya ulah kait. Eta. Jadi hiji itu nya ulah batasanna di 5 nya mulut, hidung, telinga aja 2 palawangan. Terus nanti senggama ya jima tangan jawab nu si uni mah jadi naon jima Allah ting ka detail nya. Nah intina mah lamun awewe rek kaantelan saleutik ogenan batal. Lamun lalaki batal teh lamun huluna si helmna geus asup ka kana batal. Dipikir mau pikirnya. Oh si aher. Tah lamun jadi rek kaluar mani rek henteu batal. Tah lamun ayeuna anu katilu kaluar mani tanpa senggama. Kalau tanpa senggama tah eta akur lamun ngahaja batal. Contoh ngahaja naon? Onani ya. Onani dan lain sebagainya lah katanya. Tapi lamun teu ngahaja, kaos pertanyaan si Uni kamari sare udang-udang baseuh ya. Nah, eta mah teu batal. Teu batal. Teu perlu diperwani. Lamun teu ngahaja. Kecuali lamun ngahaja dikaluarkeun. Terus naon sih? Jadinya jadi lamun senggama marek keluar atau keluar mani batal itunya
lamun keluar mani dihaja meskipun tanpa senggama batal dihaja, lamun teu dihaja teu batal. Terus head nifas terus ngalahirkeun batal. Kemudian hilang akal ukuran aya 3. Hiji gelo jelas tengah gelo mah teu ieu gitu nya. Batal gelo ge nya misalkan gelo sakedeung batal. Contoh misalkan jugjug gelo sajam. Terus sadar deui biasa deui batal. Terus lamun ukuran kedua hilang akal pingsan. Lamun pingsan naon, jadi lamun tadi mah gelo sakedeung batal, pingsan mah lamun sadar sakedeung sakedeung misalkan pingsan ieu ti tasawur nya. Contoh keuna kieu pingsan tasawur dur lohor misalkan sadar tapi pingsan deui, itu pingsan deui nepi ka magrib tak kusabab aya sadar sakedeung jadi henteu justru sah puasana. Jadi mun tadi mah lamun nu gelo mah sing gelo sakedeung ge batal, lamun nu pingsan mah asal aya sadar sakedeung meskipun sakedeung sadarna gitu nya tinu pingsan sadar sakedeung eta sah puasana. Belum teu sadar ya teu deui. Misalkan pingsan ngareuna teu karasa lapar ya. Pingsan tasawur sadar sakedeung reunan 2 menit atau 1 menit misalkan nya lohor pingsan deui udah dur magrib langsung buka. Eta sah puasana nya. Lamun aya sadar sakedeung sah puasana. Jadi terus terakhir salah murtad ya, murtad. Aya fikih praktis jadi eta menjelaskan tentang pembatalan puasa. Eta lah tambahan ini ke jam 8. Jam 8. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anna bil Qur'an wa
Qur'ani ajib lana du'ana wa qillana bi husnil khatimati inda mautina ya Rabbi bil Qur'ani anistafi quburina wa sallimna bi amira adkhilna mawatina amin amin ya Allah amin ya rabbal alamin amin amin ya Allah ya mujibas sa'ilin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.